Kalau panagi mah ulah anu ngawangkong ngawang acan ceramahna ge. Naha da ge mah lentong atuh. Lamun lobeng ngawangkong moal ka kuping, beda kuring hohoa kieu. Agi mah pan saudara-saudara yang budiman. Marilah kita berzikir sama Allah Ta'ala. Karena dengan berzikir hati ini akan tenang. Hati ini akan senang. Orang banyak berzikir hatinya tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan pernah merasakan hidup tenang. Maka AA menghimbau ke para pemuda-pemudi di sini, ya, berzikir. Kita putus sama pacar, berzikir, biarin paling begung awak. Hilang uang, hilang harta, berzikir, biarin karena Allah yang tahu urusan akhirat. Wah, ya mahal pak, nyana nagrahananya agim. Maka AA membuat sebuah lagu, jagalah hati. Ya, jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, jagalah hati. Oh, itu apa? Banyak orang ngapungkul juga. Agim bagianan. Ah, mama hayang anu sok bari nyanyi. Oma, badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasa dipendam. Apaan rumah irama penyanyi bari kiai mata tuntungna make guna. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Bapak-bapak anu calik kali ditu nuju ngobrolkeun abdi kieu cenah. Teu sangka cenah teu mah ustad teh keur kasep alus sorana. Mohon Pak. Mohon. Tuh, kuat ka kuping pisan ieu kecep. Teu sangka. Mama hayang ngadenge ceramah teh anu make budaya eta mah Asep Sunanar. Asep Sunanar almarhum make aya geuning kakawen. Semar-semar iya we nangun. Opan mahat sembar kuncung dan narwulung. Anu keur nunutan gede bere kitu. Halo ku semar teh ngegebo. Leungit diri nu sayak ti ilang rupa nu sawarna cengelek jadi satria kanca. Rajin keprok sorangan. Aya makna di jero aya, eta mah bagian daripada budaya. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria, leungitkeun ka hayang diri, datangkeun ka hayang Allah. Wayah kieu ka hayang urang mah hees. Tapi ka hayang Allah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Di mana aya waktu pikeun nyiar ilmu neangan pangarti, wayahna wajib datang ka hayang Allah, pan ka hayang urang mah sare. Boga harta ka hayang Allah jakatan, ka hayang urang mah ka hayang Allah jakatan, ka hayang urang pan lebar. Bener. Matak jelema nu bakal jadi satria nu leungit ka hayang dirina hadir ka hayang Allah. Hesa. Allah boga sifat Rahman Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Berarti urang ge kudu boga sifat nyaahan, asihan jeung deudeuhan. Loh, budak tetangga dagang comro notot leho, meuli moal. Napa teh jeung moal? Ya jugeuleuh. Berarti ibu mah lalajo leho lain nempo comro. Napa dijeun kudu geuleuh da eueuh comro dijeun tina polo atuh. Lamun Allah sifatna jiga ibu jiga kuring nempo ka gorengan urang, malaikat teh geus gregeten hayang nyambut nyawa urang. Tapi Allah mah teu nempo ka gorengan manusa, tapi Allah mah nempona nungguan tobatna manusa. Ayeuna urang dibere logika dagang comro nongkeut leho jeung nyebutkeun geuleuh, berarti ibu teh lalajo leho lain nempo comro.
padahal nu didagangkeun ge combro.